Di mana, Di? Membawa awi? Iya, rek ganti sasampayan tuh runtuh. Oh, gede anginnya. Oh, mangkaning sasampayan mah butuh. Bobo di kitu na meureun deui. Heeh, da aya meuli geuning tina beusi rareyot lah. Ah, gitu bahan ruksak aya nu mah awet. Heeh, bener jeung manfaat teh loba awi lebar heuh. Da nu kitu mah ah mah. Oh, iya tiana tuh geus bobo nih. Oh, heeh heeh, bener Di loba kadaek mah lah. Daripada awi teu kaparake dipake suluh da geus teu usum suluh heuh. Heeh. Ieu teh sakedeung dikit sigana mah hujan Di. Hujan ya sapoek ieu. Heeh. Jadi teh gura giru sedeng kieu. Mana si Ijah eueuh deui. Eh, Kang Edi geuningan, nuju naon Kang Edi? Iya, iya, sasampayan runtuh. Oh, nya atuh. Tos kuno ieu kuno anyar nya. Oh, tos ieu meureunna nya, tos bogrok itu nah handapna. Bobrok tuh, geus ieu atuh dah ieu mah. Oh, nya atuh pada di gentos. Aya teh dibenarkeun butuh. Nya nya atuh da popoean bade popoean di mana atuh? Aya teh rek ka mana atuh? Kadinya Hah? kana kereta. Mana masa mugi geulis rek panggil teh. Gandeng nggak bisa ija ah. Wah, moal nuju teh aya ija mah. Hariwang teh geura. Nuju ka ditu ka warung. Sakitu adat-adat adat teh wah mikacida. Geus segera dibalangkeun teh geura. Asa beuki bahenol kitu teh panggih dua poe oge. Ah, eta mah rayuan gombal. Ayo ka mana tuh? Ieu rusuh tuh bade hujan ieu teh. Ya sok atuh. Ayo ah. Nya mohon mangga. Ayo rusuh bade kana kareta. Eta neneng bujur ya sabeuki ngagiplek we, teu panggih 3 poe ge duh. Jeung teu kaburu deui ah, gara-gara bio meureun tah, gara-gara Mang Edi tah. Jeung nanya sagala atuh dah. Jadi tinggalan tuh kareta ah. Mana teuing mana ieu tuh. Geus muguludugan kieu rek hujan. Tah Mang Edi tuh dah aya wae jeung nanya sagala geura. Aing mah jadi tinggalan kareta. Dasar lalaki teu kope ningali awewe teh nyatul. Pulang. Jadi we tinggalin kareta. Ah. Geunian Kang Edi masih kene eta. Nya ke kantun tuh ah, tos angkat keretana ah. Wah, masalah tinggalin kareta eta mah. Nya bolak-balik teh yang aneh meureun eta mah. Meuni kageeran eta Kang Edi. Ini naon nu dirasa Kang Edi mah ih. Atuh kumaha mah atuh atuh. Moal atuh, ayeuna mah bade uih we atuh. Besok atuh besi kaburu hujan lah. Engke mah atuh ameng teh ka ditu nya. Ah, atuh siap atuh kitu mah. Kade atuh ijahna nya. Ya moal lah mun keur ieu mah keur karungan heula ijahna lah. Nya Kang Edi nya. Hah? Omah cing gaya nya. Ah, siap lah. Pakai topi. Ka pasar malam teh engke teh. Heula make make naon teh minyak wangi, mewangi nya. Ah, bener bener lah. Surumputan nya. Ah, kitu lah. Ade. Kayak hayang jajan di ditu nya, bebekalan ah. Aduh, ulah ti abi wae jajanna ah. Nya. Ya sok atuh tuh, kaburu hujan. Tuh, hayo kaburu hujan ah. Komat nya Kang Edi, diantos tah. Hujan.